Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawaskana ya kitab sulam taufik kalawan nyebat asmana Allah. Sifatna Allah ar-Rahmani anu maparina nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah ar-Rahimi tur anu maparina nikmat alit di akhirat unggul. Alhamdulillah risadaya puji anu opat eta lillahi tetep kagungan Allah Rabbil Alamina anu mangiranan sadaya alam. Wa asyhadu sareng ayana nyaksikeun kaula an kana sanya nyana kelakuan sareng tingkah eta la ilaha daya pangeran anu hak disembah eta wujud. Illallahu angin Gusti Allah wahdahu bari sahiji Gusti Allah. La syarikat daya nunga rencangan lahu, la syarikat daya nunga rencangan eta maujud lahu ka Gusti Allah. Wa syahadu sareng nyaksikeun kaula anna Muhammadan sanyana Gusti urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad eta abduhu abdina Allah wa rasuluhu sareng utusan Allah sallallahu alaihi wasallam sallam moga-moga manamian rahmat sallallahu Gusti Allah alaihi ka Kanjeng Nabi wasallam sareng moga-moga maparin kasalmatan ya Allah wa ala alihi sareng ka para keluargina Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi sareng para sahabatna Kanjeng Nabi Muhammad wa tabi'ina sareng ka pirang-pirang anu turut ka Kanjeng Nabi Muhammad. Amma ba'du anapun saparantosna maca bismillah alhamdulillah salawat sareng salam ka Kanjeng Nabi. Fa'adha mangkari ilmatan anu hadir dina hate musonib. Fa'adha mangkari ilmatan anu hadir dina hate musonib. Eta juz'un latifun juz'anu lembut. Ya sarahu muga-muga ngagampangkeun kana ia juz latif saha Allahu ta'ala Allah ta'ala. Fima dina perkara yajibu anu wajib naun ta'allumuhu belajar naitama wa taqimuhu sara ngajarkeun ana etama wal amalu sara ngamalkeun bihi kana etama lil khosi kerjalma anu khusus wal ami sareng jalma umum tetapi bisa diartikan lil khosi kerjalma alim wal ami sareng jalma bodoh wal wajibu jeung adingaran wajib teh etama perkara wa'ada anu tos ngajanjikeun sa Allah Gusti Allah fa ilahu kajalma anu migawe na etama bisawabi ku pirang-pirang ganjaran watawa ada sareng tos ngancam ya Allah tarikahu kajalma anu ninggalkeun etama bil iqabi ku siksaan. Wasama itu sarang tos ngaranan kaula kana ieu juz latif. Sulamat taufiki kana ngaran sulam taufik hartosna tarajib taufik tarajib pituduh. Ila mahabbatillahi pikeun meunangkeun mahabbahna Allah. Ala tahqiqi kalawan sanyatana. As'alu nyuhunkeun kaula Allah ka Gusti Allah al-karimanu mahaloman. Ayaj ala kana moga-moga ngajantankeun ya Allah dalika kana ia juz latif minhu bijil ti Allah minhu bijil ti Allah walahu sareng ikhlas karena Allah wa fihi sareng dina mahabbahna Allah wa ilaihi sareng nabi ka Allah wa mujiban sareng ayana kitu netepkeun wa mujiban sareng netepkeun atawa ngamistikeun lil qurbi kana deket sareng Allah wa zulfa sareng tegesna wa zulfa sareng ayana kitu luhur darajat ladaihi mungguh Allah
Ayu wa fiqa wa sara muga-muga maparin pitulung ya Allah. Man kajal ma wa kofa anu ningalian isiman alaihi kana iya juzilatib lil amani pikeun ngamalkeun bi muqtadahu kana isina eta juzilatib. Summa tarokitras kari-kari mungguh darajat bitawatudi kalawan asih-asihan atawa ayana bitawatudi kalawan resep binawapili kana pirang-pirang pasunatan liya huja supaya menang iman hubbahu kana pika cintana Allah wawalahu sarang pitulungna Allah. Paslon ariya etahji fasal yajibu wajib ala kafati mukalabina kerkasa kabehna pirang-pirang jamu mukalab non aduhul wa asupi dinil islami dina agama islam wasubutu sarang tetap fihi dina islam alat dawami kalawan salanggengna waltizamu maksarang narima katetepana perkara atanapi waltizamu maksarang narimana perkara lazima anu tetap yasimak alaihi kaeta kafatil mukallafin minal ahkami tinasa pirang-pirang hukum pamimma yajibu mangka eta tinasa palihna perkara anu wajib non ilmuhu nganyahukeunana eta ma wa diqodhu sareng nekatkeunana eta ma mutlaqon kalawan mutlak wanutku sareng ngucapkeun bihi kana eta ma fil hali dina ayeuna pada harita in kana lamun aya yesi jalma teh eta kafiron jalma kafir wa illa lamun teu in kana kafiron papis salati mangka eta cukup dina salat asyhadatani ari syahadat dua wa huma ari syahadatani eta asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa mana asyhadu sareng ari maknana lapat asyhadu eta ansanya nak kelakuan sareng tingkah eta la ilaha teu aya pangeran anu wajib disembah kalawan hak illallahu an gusti Allah wa mana asyhadu an la ilaha illallah sareng ari maknana lapat asyhadu la ilaha illallah eta anta lama kedah terang anjeun wa taqida sareng kedah nekatkeun anjeun wa tu'mina sareng kedah minankeun anjeun watu sodiko sareng kedah benarkan anjen an kana saenyana nak kelakuan sareng tingkah eta lama budak daya pangeran anu wajib disembah bihak eta maujud bihakin kalawan hak pil wujudi dina ayana illallahu aing gusti Allah al-wahidu anu sahiji ya Allah al-ahadu turainanu nyalira ya Allah al-awalu al-ahadu al-wahidu anu sahiji Allah al-ahadu anu ayana kitu tunggal ya Allah al-awalu anu ayana awal ya Allah al-qadim anu qadim atau anu hebel Allah al-hayu anu mahirub al-qayyumu anu mahaju menang al-qayyumu anu mahaju menang al-baki anu langgeng ad-daimu anu langgeng al-khaliku al-baqi anu ayeuna langgeng adaimu anu ayeuna al-baqi ayeuna anu langgeng adaimu anu ayeuna kitu tetep atau langgeng al-khaliqu anu ayeuna kitu nyiptakeun ar-raziqu anu ngarizkian al-alimu anu maha uninga al-qadiru anu maha kawasa al-fa'alu anu ayeuna al-fa'alu anu seueur midamalna lima kana perkara yuridu anu ayeuna ngarepkeun ya Allah ma ari perkara sya anu ngarasakeun sa Allah Gusti Allah kana mangka bakal wujud eta ma wa ma sareng ari perkara lam yasya anu teu ngarasakeun ya Allah lam yakun maka moal wujud eta ma walah wala sareng teu aya daya upaya nyingkan maksiat wala kuat sareng teu aya kekuatan ibadah ka Allah
illa billahi angin kalawan pitulungna Allah al-aliyyinu ma'luhur al-adiminu ma'agung mausupun anu kasifatan ikuli kamalinku saban-saban sifat kesampurnaan munazzahun tur anu dibersihkan an kulinak sintina saban-saban sifat kekurangan laisa daya eta kamislihi umpamana Allah naun syai'un hiji perkara wa huwa ari Allah ta'ala sami'u dat anu nguping al-basiru tur dat anu ningal wa huwa maka ari Allah ta'ala al-qadimu dat anu qadim anu hebel wa ma jeung ari perkara siwahu anu salian Allah ma'eta hadisun anu anyar bahwa ari Allah ta'ala al-khaliqu dat anu ngadamal wa ma'ari perkara siwahu ari salian Allah ma'eta makhlukun didamal wa kalamu jeung ari dawuhan Allah ma'eta qadimun qadim kasairi sifatihi saperti sasesana pirang-pirang sifat Allah li'annahu karna sina Allah subhanahu masuci Allah eta mubayyinun dat anu ngabedaan li jami'il makhlukati kana sakabehna pirang-pirang makhluk bidati dina datna wasifati sareng pirang-pirang sifatna wal af'ali sareng pirang-pirang padamelanana subhanahu ma suci Allah wa ta'ala sareng mahalur Allah amma dina perkara amma jauh dina perkara yakulu anu ayana ngarucap sa'ad dolipuna pirang-pirang jalma dolim uluwan kabiro lapat uluwan kabiro